Atuh salila ieu ka mana wae kakak. Ya kami hirup sorangan, capek sorangan bae. Aing mah hayangnya mah yeuh bikang. Hudang sare geus ngeuman baju. Beurang saeutik nyusuhan baju. Beurang saeutik nyetrika baju. Pas sore nyaitan baju. Peuting saeutik morosotkeun baju. Paingal kakak nunda duit dina kopiah leungit wae. Eta ku nyai ka sabenerna mah. Mantak mentarido ikhlasna bae nyai mah. Yo nyi engke mah ulah hayang dina kopiah mah ulah hay. Ai kitu eta mah duit sial. Nah, duit sial, heueuh. Nah, geuning duit sial, kapan heueuh rek teu sial kumaha geus menang nyumputkeun aing dina kopiah kapendak wae ku sia. Awewe, kumaha ceuk salaki ece? Ridho. Lantaran naon? Heueuh di dunia di polototan main aku pemajikan. Nah, kade saya nusok malotot ka salaki kade tah. Eueuh engke mah di akhirat mah palatat polotot eueuh. Emang nage nasib lalaki mah kitu. Keur leutik dicarekan ku indung. Geus gede dicarekan ku pemajikan. Lalaki tah. Di pagawean dicarekan ku dunungan di sarua. Lalaki tah memang nage. Tapi jangan lupa Bu, ingat kunci surgamu adalah pada suami. Kalau untuk suami surgamu adalah di bawah kaki ibumu, ada pada ridho ibumu. Keur salaki ece eta mah, tapi untuk para istri surgamu ada di kaki suami. Matak bisi salaki ece najong ka ece tong ambek, itu adalah tendangan dari surga. Aing mah budak ieu geus we beungeut aing dina YouTube, pejet we ieu mah geura. Geura deuleu YouTube geura dile beungeut aing dina YouTube. Eueuh saurang nu alus. Eueuh. Eta dulu urang di rumah sakit nya. Hese amat aing kumaha ya. Ieu rada loba di dieu mah saeutik. Kapan ieu biang kerokna ieu. Coba teh nyahun sih. Laki-laki siang malam kerja banting tulang dibanting-bantingkeun. Melaan naon, Cek? Melaan kacang. Lamun lalaki balik ka imah teu manggih kacang, resetruk. Dadang padadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala aydan wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Wa qala aydan thalathun man kunna fihi awahu fi kanafihi wa nasyara 'alaihi rahmatahu wa adkhalahu jannatahu man idza u'tiya syakara wa idza qaddara ghafara wa idza ghadaba fatara. Quran wal hadits. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatidz wa asatidzah, para kiai, Syekhunal Mukarram, sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis ta'lim, sesepuh madrasah diniyah nu aya di ieu wewengkon, muga-muga Allah maparinan kajembaran dina hirupna, jembar manahna, jembar rizkina, barokah ilmuna, barokah umurna, barokah turunanana. Ais pangampi papayung lembur pangersa Bapak Kuwu atanapi Kades miwah perangkat desana, Ketua MUI BPD LPM Kalih Karang Taruna, Bapak Kepala Dusun, Bapak RW oge Bapak RT. Mudah-mudahan sapapaosna aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para agnia, bapak-bapak, ibu-ibu anu hempak merbayaksa dina ieu haflah mubarakah daraga walimatul khitan Ananda Muhammad Faizan Al Azizi. Mudah-mudahan ia murangkali sabada di khitan Allah ngebersihkeun zahir batinna. Kalayan nu janten ibu ramakna dipaparinan kakiatan iman, dipaparinan kakiatan Islam, sapapaosna janten hamba Allah anu sabar tur tawakal. Lantaran karaos ku urang kabehan nggoning ngagedekeun budak, ngasuh murangkali hayang boga budak soleh teh kolot teh capek hate, capek awak, capek pikir laras. Numawi penting kacida keur kabeh urang anu rumasa jadi kolot, anu parantos ngagaduhan putra putri dituntut sabar. Atuh keur urang mah sabar teh wajib. Naon cenah ce? Sabar teh wajib. Lantaran lamun kolot teu sabar rek kumaha atuh anak engke jadi. Laras kitu. Loba anak tungtungna jadi cacag nangkaeun, jadi teunggar kalongeun teh lantaran boga kolot teu sabar. Keur mah urang mah ngadidik anak teh sok rurusuhan buru-buru hayang ningali hasilna. Laras. Mantak urang kabehan mudah-mudahan tiasa diajar sabar. Mudah-mudahan pala putra putri urang janten qurrata a'yun. Adituna jadi murangkalih anu abror, utamina panganten sunat putra daripada pangersa Bapak Kiai Ujang. Naon tadi teh poho deui? Pangersa Bapak Kiai Ujang Hasan miwah ibu eta poho deui janaon dia. Ibu Dewi, oh eta ieu ngaranan di dia ya. Mudah-mudahan sing disolehkeun Ibu Rama. Lantaran uyah matara TS ka mana? Ka luhur tapi ka mana? Uyah masuk TS ka handap.
mun hayang boga budak soleh atuh mimitian nya ku ibu ramana heula bu pak araya eueuh teh pak bu iya tuh nyerongot amat biasa bae sih cangkel tunduh kesel berarti setengah jam cukup. Ayo tunduh encan itu bener eti ayo biar coba tunduh ayo anak encan tunduh encan ayo biar tunduh cana tunduh cangkel kesel sing sireman buat boga rasaan meureun tamada ti payun kapara kiai Nadawidi sumawana kapara ulama Al Fakir Ahmad Royani Al Bantani sumping ka ieu wewengkon sanes bade ngaurkeun ilmu ieu mah bade silaturahmi we ka pangrasa Bapak Kiai Ujang hoyong kacandak mulia ku kamuliaan urang dieu hoyong kacandak soleh ku kasolehan urang dieu sebab di dieu ge seueur ajengan seueur kiai nya lamun urang dieu leres-leres neangan cacaang hate atuh sumpingan majlis taklim nu aya di dieu lamun urang dieu bener-bener rek neangan sumber kahirupan syariatna cai hakikatna ilmu jig dararatang ka majlis taklim kupingkeun pituah pitutur ustad nu aya di lembur sebab eta nu kudu ku urang dituturkeun eta nu kudu ku urang diajenan eta ustad nu aya di lembur nu ku urang kedah dimuliakeun leres kitu lantaran ajengan kondang ge ustad kondang moal aya lamun eueuh ustad kandang heuy lamun eueuh ustad nang atuh kabeh maju ka hareup saha nu ngajaga gawang atuh jebol gawang betul tah mantap urang dieu lamun rek nyaangan hate datangan ustad nu aya di lembur kade ulah-ulah pilih ustad ieu mah ustad nu viral dina ti kotok dararatang aya dina kutub dararatang aya ustad nu di lembur eueuh mah embung oh ce naon ngaji moal nyaho aing mah engke ku mangke bae mah ih ngaji moal asana moal meureun emang kumaha kitu asana mah ieu bagian Ustad Hasan nya ieu nya rutinan bagian mingguan Ustad Hasan nya aya kitu kunaon moal ngaji aing mah lain teh hayang ngaji ieu nah aya Ustad Hasan mah ngajina menyinggungan wae ja tah eueuh kade ulah-ulah pilih sebab lain salah ustad nyinggung ece lain salah ustad ngabahas perkara nyinggung ece da teu niat nyinggung teu niat nyindir bongan kalakuan ece teu ngageser heuy aya jelema katabrak kareta salah jelema salah kareta jelema nah kaserempet salah jelema salah kareta salah jelema kunon ngajedog didinya ya mah jalan kareta betul tah ngageser atuh saeutik moal katabrak euceuk ge sarua kalakuan ngageser geura saeutik ustad ngabahas gibah ustad ngabahas hasud ustad ngabahas pamer ria ujub takabur koret bang emok riba moal kabah moal kasinggung leres teu tanu matak ulah-ulah pilih ayeuna ge mudah-mudahan we sasieur sabeunyereun aya keur nyaangan hate alhamdulillah keur mah ieu mah urang disarengan ku guru urang kabehannya malah mah aya naon aya tamu khusus di Bandung nya ngahajak ka dieu jeung urang babarengan mudah-mudahan urang kacandak mulia amin ya robbal alamin cek kuring tadi kuring mah datang jauh-jauh ti Ciamis ka dieu teh lain rek ngaurkeun ilmu silaturahmi nu kaduana rek ngahibur pangersa Pak Ujang itu lantaran ari nu hajat mah leutik ku leutikna gede ku gedena angger jadi omong betul heuh nu hajat mah leutik jadi omong gede jadi omong eta we euceuk geuning ai bari nyecep geuningnya bari nyambungan teh bari ngamplop
balik teh tinggal cuwis pan. Marni naon aya si Marni aya esih si Entin aya Nur Wati aya si Wati aya si Wati aya Nunung oh si Desi segala si Desi kajian ada yang mencalagernya syukur alhamdulillah Bu kuring makan rek ngahibur mudah-mudahan nu poek hatena jadi caang anu sumpek jadi lega nu sempit jadi jembar nu boga hutang bayar lunas di mana bayar seteh ngeunah wae ujug-ujug lunas ya urang maka dieunya sejak silaturahminya ulah aya hate geuneuk maleuk-meuknya urang mah silih jembarkeun silih naon silih tulungan silih hampura laras kitu mending keneh fokus memeres dosa sorangan daripada naon mengurus dosa batur dosa urang leuwih gede tibatan dosa batur nya laras kitu matak ieu mah urang silih emutan bae ieu mah nu kaduana atuh urang ieu mah hiburan bae ieu mah punya jai ilmu mah urang di barogaeun ieu atuh ngaji osok bari jeung ngocoblak bae ge nya ieu mah hiburan bae lantaran karunya Mang Ujang nya hajat baluang atuh ieu tenda ublug ablag sakilegana can ieu panggung badag ieu sound system nyencelek di sisi sawah deui bayangkeun ku aja ieu beak habare nyukna Matak ieu mah kuring rek ngahibur Kang Ujang bae ieu mah pun raka di dieu mudah-mudahan ku Allah dijembarkeun hatena amin tadi atos tadi hibur ku hadrohnya aduh di mana ieu Banjaran oh mohon tadi pan atos dihiburnya nah ayeuna ku abdi pada dihibur deui wios hitung-hitung ngalengitkeun cangkeulnya oke cuma abi mah beda tadi mah ku hadroh abi mah ku organ kajeun oh da geus dibawa di organ age gitu tapi siap babarengan sholawatna oke kalau begitu minta keluknya he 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 ha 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 ho ho siap Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahil salatan daimatan bidawami mulkillahi semua Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi he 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 ha tuaga he he ha kekasih kita Nabi Muhammad idola kita Nabi
teladan kita, pemimpin kita Nabi Muhammad. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu, kami semua selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adadama bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. He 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 ha ha tuaga he he ha ha Allahumma salli wa sallim wa barik. Saya ingin tahu lebih kompak Bu, ibu-ibu atau bapak-bapak? Siap Bu? Ibu-ibu dulu. He he. Arek moal. Arek moal. Atau arek mah arek buru atau si kompak. He he. Ulah bari seuri itoh. Arek moal. Nges bapak-bapak heula tuh. Nges. Nges ibu-ibu di cancel heula. Sekarang bagian bapak-bapak please. Bapak-bapak yang menyuarakan, ibu-ibu yang menjedog, oke? Oke. Siapa? Tuh mata aing mati hayang nanya lalaki. Heeh. Teuing lalaki mah kitu unggal ditanya gitu bae. Di mana-mana teh lalaki mah ditanya gitu ngulahek. Ditanya gitu. La yamutu wala yahya, teu paeh teu hirup. Heeh, disebut jelema teu ngajawab. Disebut patung jangan ngarokok. Pak. Tuh, rajin ngajawab juga ceuhai. Euy. Pak. La ilaha illallah. He he. Aduh, jangan Pak, jangan mengisin-ngisini kaum laki-laki dong. Ih, manya usoraan, gila aing mengareng lagi. Sok Pak, buktikan Pak. He he. Sama mending cacing. Oh, nu hiji ya nih mah. Kade Pak, ulah macam-macam Pak. Lantaran ieu penting ieu urang ieu dikepung ku bikang. Atuh heueuh ieu beh itu bikang, yuk tukang ge bikang deui sarua. Ho. Atuh heueuh tong waka gelut urang Pak jeung ibu-ibu. Kiih we kabeh palit lalaki mah ieu. Heeh. Banjir. Bu, ieu nu ngobrol jalmi biasa. Nu ngupingkeun oge jalmi biasa. Pada manusia
biasa. Mangkaning aya mangkaning ari jelema mah al insanu mahalul khata wan nisyan. Jelema mah tempatna salah jeung poho. Bisi kuring kata rajang salah jeung poho. Bade dihampura. Nuhun ari kitu. Sebab ieu nu ngupingkeun jeung nu nyarios sama-sama milarian ridho Allah. Yuk urang sasarengan sami-sami milarian ridho Allah. Sami-sami milarian cacaang hate. Sebab rekumaha urang bisa nalingahkeun barudak, rekumaha urang bisa ngasuh barudak, rekumaha urang nyaangan barudak lamun urang nasorangan sebagai kolot poek hatena. Laras gitu. Mantak urang mah kolot hareupeun anak ulah nepi ka poek hate, bisi teu bisa nyaangan budak. Mangkaning al naon kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anu dilahirkan itu dalam keadaan suci, dalam keadaan fitrah. Maka eta budak ya, erek kelakuanana, erek jiga Yahudi, erek jiga Nasrani, erek jiga Majusi, tergantung pola asuh, pola didik indung bapakna. Lamun aya budak nyegog dina fitrahna, nyengsol dina fitrahna, maka eta budak lain kesalahan budak, tapi salah indung bapakna. Sementara harapan urang kabehan, tujuan urang kabehan hoyong gaduh murang kalih anu soleh. Teras matak ulah naon, ulah hilap cek lain cek abdi. Allah nandaskeun dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hei jelema-jelema anu ariman, sesungguhnya di antara istrimu dan anak-anakmu ada yang menjadi musuhmu, maka berhati-hatilah kepada mereka. Ngandung harti Pak, berarti nu kudu minuhan majlis taklim teh lain ibu-ibu tapi bapak-bapak. Lantaran lalaki teh kowam, lalaki teh pamimpin, lalaki teh pamimpin keur kaum awewe. Erek kumaha bapak mimpin rumah tangga lamun bapak na poek, erek kumaha bapak ngadidik pamajikan lamun bapak na bodoh, erek kumaha pamajikan ngadidik anak lamun ibu na bodoh, erek kumaha anak mulang tarima bakti kanu jadi kolot nusa bangsa agama katut negara lamun anak kurang bodoh waka-waka ka agama waka-waka ka negara kakolot nah ge henteu. Batak bisi anak ayeuna teu kapake ku ibu teu kapake ku bapak, tinggal rampak dada masing-masing geus melak naon ka anak gitu. Geus melak naon ka anak, ulah waka-waka marah ka anak eceuna melak naon ka anak, atawa eceuna ngadidik kumaha ka anak. Teu ngadidik nya nyontoan kumaha ka anak gitu. Sebab anak itu punya ketajaman dalam mencontoh. Anak itu punya ketajaman dalam mencontoh. Kolot ngalakukeun ieu itu bakal dipika contoh ku anak. Leres. Matak ieu regepkeun ku urang kabehan. Lembur naon ieu ngaranna? Sadahurip. Hah? Ente nanyakeun desana kula mah. Kampung. Sadahurip. Eta ieu Haji Awan teu ngabejaan ja. Urang sadahurip ngajadok aing sok poho. Urang sadahurip anu sayang anu bager anu sabar aduh alah ieu
bari jeung eueuh. Aing kakaraeun ngaji di bere krating deng. Disangkana aing tunduh meureun. Bo, ai tadi cenah cok pakai ujang di dieu mah ajangan wayahna cenah. Wayahna kunaon cek kuring. Di dieu mah cenah ngaji saja baning kudu kaharti oge kudu rame. Teh Kang Ujang geus surti kuring mah. Lamun di lokasi aya loba ibu-ibu geus puguh. Sebab ibu-ibu mah ngaji teh lain udah ngarti, nu penting rame. Urusan ngarti mah nomor 17. Nu penting rame. Gitu ibu-ibu mah. Lamun mau balik Haji Ujang, Kang Ujangnya ngadatangkeun mau balik teu rame atuh geus ibu-ibu hiji api-api hayang kiih. Heeh. Kamana ceu kiih tapi kiihna teh di imah teu balik deui. Nu kadua arek balik ngan isin ngajak ka babaturan. Ayo ka mana? Balik. Aya gitu teu rame. Make protes atuh. Gitu. Cek. Jadi keuntungan ngaji melain masalah rame. Hiji keuntungan ngaji teh pancek Rasulna teh kitu. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaika wa dzakarahumullahu fiman indahu. Teu kapati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat di masjid majlis taklim di tempat anu ditangtukeun keur di dinya diwurukan ilmu, dibacakeun ayat-ayat Allah, dibacakeun kalamullah, ayat-ayat Al-Qur'an, tadarus di antara sesamana, maka Allah moal maparinan kecuali 4 perkara. Sabaraha? Catat, hiji nazalat alaihimus sakinah, Allah bakal ngalungsurkeun ketenangan dina hirupna. Hoyong tenang hirup. Lamun hoyong tenang hirup usian ku ilmu. Moal menang ilmu nya kudu indit. Kudu indit. Lah ustad imah ge kadenge ieu. Ilmu mah meunang ngan barokah teu meunang. Kami ge osok mirangkeun cenah di imah ge kadenge ieu ustad mah meunang ilmu mangan barokah teu meunang. Kulantaran ilmuna barokahan jadi teu manfaat. Gitu ke hartas. Matak nu arindit menang 27 derajat. Nu indit. Nah. Komo nu panghareupna tah kos emak kieu. Mak. Panghareupna eta mah 27. Tah. Aya eta pangtukangna nya 10 derajat lah lumayan. Nya lumayan, nu penting cicing di lokasi. Ai itu nu nyengcle di imah, tak eta mah 5 nu kitu. Nya 5 eta nu nyengcle di imah mah gitu. Aya deui di jero bari ngarengkol teh eta mah sakarat nu kitu mah. Hoyong ketenangan hirup. Matak di dieu ulah openan hirup teh heuy. Cek ulah openan bisi babaturan ece boh gigirin boh hareupeun boh tukangeun keur ngaji mulahek bese eta mah nya tunduh meureun mun aya jelema geus molor dina pangajian tong diganggu eta teh ciri geus meunang katen. Heuda moal aya jelema aral nundutan moal saking tenangna maehna bari nundutan. Geura salaki teteh geura ai ka masjid. Salaki teteh ai poe Jumat geura deuleukeun ku teteh. Atuh heuh kakara ge khotib muqaddimah ayyuhan nas ittaqullah saking naonna eta? Saking tunduh. Naon sebabna? Di masjid mah hawana mawa katenangan, hoyong hirup tenang.
kudu neangan ketenangan hirup sebab orang di dunia butuh tapi eta duit harta banda moal ngajamin ketenangan hirup sebab nu ngajamin ketenangan hirup macek Rasul ogenan jelema nu daek kumpul bebarengan jeung ulama jeung kiai di mana didinya dibacakeun ayat-ayat Allah. Batuk mak minum koramik. Jadi jelema nu ngaji mah dijamin ku Allah ketenangan hirup. Alhamdulillah. Nu kadua wa ghasyiyatuhumur rahmah. Nu kadua balik ti pangajian teh menang rahmat Allah. Ku rahmat eta hirup urang diaping ngadijaring. Ku rahmat eta hate urang teh dituyun ku Allah. Kade dina hate urang sing aya butuh ku rahmat Allah. Hei, dina hate urang sing aya butuh ku rahmat Allah. Sebab urang-urang kabehan kabeh ge fakir, al fakir kabeh ge mika butuh kana rahmat Allah. Leras gitu. Ya, geuna, Bo dengein. Atuh naon gitu-gitu haliwu. Ya, Bo. Tanah tanpa pohon dia tetap tanah. Tapi pohon tanpa tanah dia akan binasa. Betul? Air tanpa ikan dia tetap air. Tapi ikan tanpa air dia akan binasa. Tuhan tanpa manusia dia tetap Tuhan. Tapi manusia tanpa Tuhan dia akan kehilangan makna hidupnya. Tak jelema anu teu mika butuh karena rahmat Allah, dia akan kehilangan arah hidup, tujuan hidup dan makna hidup itu sendiri. Tak urang mah embung kawas kitu teh, mantak neangan rahmat Allah. Kumaha carana lengkahkeun sampean ka pangaosa gitu. Nu kasabaraha ceuk? Nu katilu wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah, ku Allah diutus malaikat keur ngajaga tempat-tempat cicingna jelema nu ngaraji. Mantak jelema nu sok ngaraji mah dijaga nage ku malaikat. Alhamdulillah. Nu terakhir Allah ngalem. Naon cenah Bu? Allah ngalem ka jelema nu sok ngaraji di hareupeun makhluk Allah nu sejen. Haliwu di langit teh. Naon? Sebab Allah ngalem jelema-jelema nu sok ngararaji daek kumpul bebarengan jeung ulama. Bahkan kumpul bebarengan jeung ulama teh adalah hiji kebiasaan, hiji aktivitas anu dipika hoyong, dipika sengsrem ku malaikat Jibril. Saur Kanjeng Nabi, ya Aliyu tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adam li sab'i khisalin. Ayat 7 kebiasaan nusok dilakukan ku umat manusia khususnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana 7 kebiasaan eta dipika hoyong ku malaikat Jibril. Padahal malaikat Jibril kurang deket kumaha jeung Allah. Padahal malaikat Jibril kurang mulia kumaha. Tapi ketika Jibril ningali umat Nabi Muhammad ngalakukeun 7 kebiasaan manehna hoyongeun milampah. Salah satuna adalah wa mujalasatil ulama, diuk bebarengan jeung para ulama. Tah, mantak bersyukurlah jelema-jelema nu sok bebarengan kumpul di majelis taklim. Alhamdulillah. Emut keneh. Hiji eueuh. 2 ngelun, 3 liau lapur, 4 poho deui. Hiji menang katenangan hirup, 2 menang rahmat Allah, 3 tempat cicingna dijaga ku malaikat, 4 di alam ku Allah dipayunkeun makhluk Allah anu sejen.
balik ngaji urang kacas hate teh kacaangan ingat kana akhirat berangkat ngaji mah teh pusing mikiran dunia balik ngaji mah teh sedih mikiran akhirat maka cek kaul ulama dina kitab Nasaihul Ibad al huznu fil umuril muta'alliqati bidunya soro mudliman fil qalbi kesedihan yang menggelayut di dalam hati, kesedihan yang kau rasakan di dalam hati karena terlalu memikirkan dunia itu akan menggelapkan hati. Kasedih, kasusah ece, nya gara-gara mikiran dunia, nya batur maka beli motor ece mah ento, batur maka jieun imah ece mah can, batur mah kabeli mobil ece mah can, batur mah make kongkorong ece mah can. Nya. Sehingga gara-gara kitu timbul hasud dina hate. Teu ngarti aing mah. Gara-gara hasud tungtungna ece teh lantaran neuleuh hirup batur, neuleuh nikmat nu aya dina awak nikmat batur ngarap-ngarap pindah ka urang teh tah hasud ngaranna. Ulah sok hasud hirup mah. Tuh. Matak jelema purah ngaji teh apal paragi jeung parantina teu meunang hasud. Menang matak tara hati teh diraksa gitu teh yo bisi tatangga maju milu bunga minimal tatangga meuli motor milu tumpak barang atuh milu barang tatangga meuli motor kurang kompak lamun tatangga meuli motor lamun tatangga kabeli mobil lamun tatangga kawin deui arek milu tumpak deui milu dahar urang matak ulah sok hasud di dieu ta urang balik ngaji pusing mikiran dunia erek ngaji pusing mikiran dunia balik ngaji sedih mikiran akhirat kumaha cek ece nya dipikir-pikir iraha atuh aing hirup sabar deng karunya teuing berarti anak kuring teh salila ieu terombang-ambing we ku nafsu kuring berarti salila ieu anak kuring teh terombang-ambing we ku kabodohan kuring tah eta kolot dina ladang ngaji kacaangan hatena insya Allah sedangkan al huznu bil umuril muta'alliqati bil akhirati soro munawwiron lil qalbi lamun hate urang sedih gara-gara mikiran akhirat cek ece Gusti iraha atuh abdi teh babalik pikir iraha atuh awak aing teh beuki maca Quran iraha atuh awak aing teh daek salat tahajud iraha atuh awak aing teh daek sedekah hantem we ngarep-ngarep pamere batur. Nah, iraha urang bisa merek batur. Nah, lain hayang wae dibere batur, maka kasedih urang mikiran akhirat bakal jadi eta kasedih teh nyaangan hate. Naon sababna? Lamun kolot poek hate arek kumaha nyaangan anak. Terus gitu. Sedangkan kewajiban kolot teh adalah mastikeun sabada kolot merek ngaran anu alus kasaha kabudak ayuh zina ismahu ngalus-ngalus ngaran budak maka kewajiban kolot nu kadua teh adalah merek nafkah. Naon cenah cek merek nafkah. Ari nafkah kabagi dua aya nafkah zahir aya nafkah batin. Sakali deui aya nafkah zahir eusina opat. Sabaraha? Opat. Hiji sandang. Naon cenah? Naon sandang teh? Pakaian ari sandang teh pakaian baju dohirna baju keur nutupan aurat hakikatna takwa. Sakali deui dohirna baju nah nyu
Kewajiban kolot teh mere napakan nu kahiji baju keur nutup aurat. Dohirna hakikatna kolot teh wajib mere pakaian takwa kanu jadi anak. Lamun urang kolot can bisa nuduhkeun takwa ka anak, can bisa nuduhkeun jalan takwa ka anak, berarti saindeng-indeng hakikatna anak teh taranjang. Batuk. Gitu. Pakaian dohir ge loba nu kacarucut, loba nu kacarucut. Nu mana? Loba kolot merek pakaian ka anak teu sesuai jeung syariat, tapi maranehna nuturkeun hawa nafsuna, nuturkeun kabodohanana nepi ka anak teu nutupan aurat. Bo, satu langkah engkau keluar rumahnya, berapa langkah engkau keluar rumah tanpa menutup aurat, maka sebanyak langkah itulah bapakmu suami. Bantuan atuh. Bapak, suami, anak laki-laki, dan saudara laki-laki terseret ke dalam neraka. Mantak gelis, cantik, bager, dontok, solehah, sing karunya ka apa? Sing karunya ka abah, sing karunya ka bapak. Bapakmu rela berpanas-panasan di dunia, apa engkau masih rela bapakmu kepanasan di neraka? Kalau engkau tidak rela, tutuplah auratmu. Ulah sok gegeliseun teuing hirup, ai beungeut-beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Sing karunya ka bab, karunya ka salaki. Bener. Karunya ka salaki. Bener. Kusnu heueuh. Ece mah karunya ka salaki, karunya. Itu, ai ambek ka salaki sok ngaleulengit kahadean salaki. Oh, ieu bikang Pak lamun marah ka salaki seolah-olah salaki teu pernah nyieun kahadean. Oh, sok awewe ya, awewe lamun ambek ka salaki nya, awewe lamun ambek ka salaki teu wanian ngecaprak hareupeun salaki mah. Kan ditanya ku anak, Pak, emang kunaon si bapak? Ya, hayang nyaho mah bapak saya mah kieu. Lamun kadolo ku bapak bibir pamajikan kawas kieu jigan teh ya. Tuh Pak, tuh dah heueuh cak aing ge. Ieu mah geus kronis ibu-ibu mah. Aing teh keur ngomongkeun kalakuanana ieu teh. Lain ambek kalah ka sareuri deuleu. Dan nu kieu mah moal cager di ruqyah, Pak. Moal Kang Ujang ieu mah kudu di rukmini nu kieu mah. Tong yang sirikeun Jang. Aing ngapalkeun ge 2 minggu ieu. Ih, aing keur ngapalkeun jeung si Ranceng. Pak bung, pak bung, pak bung. Pak bung. Aya nu noel di tukang eueuh gawe cenah kitu. Cek pamajikan eueuh gawe cenah kikituanan. Aing ngaliuk ih Kapolda cek aing. Oh, kepala urusan dapur. Eueuh gawe kumaha cek aing pugu aing reka cikijing yo. Cicing cek aing reka cikijing jeung Haji Awan yo. Anu mungkin eta kikituanan piduiteun cak aing teh kitu. Ya. Karunya ka salaki. Lamun ibu karunya ka salaki bejaan salaki. Pak, kadenya samat ayeuna mah lamun rek meulikeun baju ka kami, lamun rek meulikeun baju ka anak sing meujeuhna nu nutup Nu kadua teu cukup mere baju dohir Pak, tapi juga
kolot atanapi bapak salaki kudu makekeun pakaian takwa. Seindah-indah pakaian adalah takwa. Bu, lamun ibu boga salaki anu takwa, tulus ibu na takwa, anak na takwa, maka angin surga akan berhembus di dalam rumah. Teu percaya? Percaya henteu? Jik lamun ece teu percaya, mulang ti dieu ngahareos ka bapakna, "Pa, naon? Urang yuk salat tobat yuk." Geura. Ajak salaki salat tahajud, tong loba teuing 2 rakaat bisi utah. Sok pimpin ku bapakna, dihareup ibu di tukang jeung anak, milu jeung bapakna sok. Buktikeun penting ayeuna ku ibu bisi teu percaya mah. Ajak salaki teh 2 rakaat ulah loba teuing. Witir 3 loba teuing hiji teu era masih ya. Beres salat silih gabruk silih hampura, abong lamun teu tenang hirup. Abong lamun teu tenang hirup, sebab ketenangan akan diraih oleh mereka yang melakukan ketakwaan, ketaatan kepada Allah. Di imah taat kabeh pangeusih imah tenang hirup. Moal boga kapusing, moal boga kasedih lantaran Allah nu ngahiburna. Allah anu bakal ngurusna jelema takwa, diurus ku Allah. Mungkin anu teu takwa ge dirizkian tapi henteu jeung barokahna. Urang mah naon anu diajar takwa, diajar taat, mudah-mudahan dibere barokahna. Mana ciri rizki nu teu barokah? Ongkoh teteh duit nyekel, beas sok loba wae, dahareun loba wae di imah, awak cager wae di imah, tapi kok aneh hirup teu beuki deukeut jeung Allah, tapi beuki jauh wae. Mana buktina? Jeung salaki cekcok wae. Jeung anak dordar wae. Jeung dulur teu wawuh. Ai ka batur bager. Ai jeung dulur jauh, aya nu kitu. Bedil. Ai ka pamajikan nurut, ai ka indungna deugel, aya nu kitu cekek. Leungit barokah nu kitu. Aya pamajikan ngatur-ngatur salaki, salakina rek mere ka indungna, ku pamajikanna gede teuing. Teu barokah tah. Salaki rek mere dulurna geus dikusiwelkeun, eus sabaraha? 500 gede teuing. Sabaraha tuh? Di mana? Bu, ibu, mantaka hade. Lamun salaki na takwa, pamajikan na takwa, engke ge anak bakal kabawa takwa. Nah, sebab eta anak digedekeun ku jelema anu ngudag-ngudag ridho Allah. Sehingga eta anak secara tidak langsung terbiasa dengan suasana yang khusyuk, dengan suasana penuh kasih sayang. Hoyong ibu ketenangan hirup. Sok ajaran buktikeun nya tanaon cek abdi ge ajak salaki. Ulah loba teuing 2 rakaat. Beres salat tinggal abrug silih hampuraan cek bapakna, nyi hampuranya bapak salila ieu heueuh bisi loba salah loba doraka, bisi aya dosa teu karasa. Eta ibu ngadenge salaki minta hampura ti heula, asana angin surga datang ka imah. Leres teu? Cek salaki hampura nyanyi bisi salah, bisi kakak loba salah loba dosa. Kumaha cek ece? Kade lamun salaki geus nemah, lamun salaki geus minta hampura, eceuna ulah sok edan eling deui. Ieu mah salaki geus sadar ece. Atuh salila ieu ka mana wae kakak? Ya kami hirup sorangan, capek sorangan bae. Aing mah hayangnya mah ye bikang. Hudang sare geus ngeuman baju. Burang saeutik nyusuhan baju. Burang saeutik nyetrika baju.
Pas sore nyaitan baju. Penting sautik morosotkeun baju. Ai salaki minta hampura tetehna. Ulah sok salah kaprah. Gitu. Buru-buru mumpung salaki eling. Kumaha cek teteh? Ih, Kak, nu loba salah mah nyai. Nu ngabuadeg mah nyai. Kakak salele iya sok leungit duitnya dina kopeah. Oh, sia nya. Oh. Tuh. Oh, nyaho atuh kakak kuari mah nyaho, heuh paingan kakak nunda duit dina kopeah leungit wae. Heuh eta ku nyai ka sabenerna mah. Mantak mentar ridho ikhlasna bae nyai mah. Yo nyi, engke mah ulah hayang dina kopeah mah ulah hai. Ai kitu eta mah duit sial. Hah? Duit sial, heueuh. Nah, geuning duit sial, kapan heueuh rek teu sial kumaha geus menang nyumputkeun aing dina kopeah kapendak wae ku sia. Tuh eta salaki minta hampura ka ece, cek ece ge urang silih hampura wae ka bunga tahan teu hate. Bunga tahan teu hate. Pasti dina hate ece berbunga-bunga, ngelegaan hate teh boga salaki menyadari kesalahan, ngelegaan hate teh. Betul teh? Oh cek hate ece pasti kaya ne langka wong sejagat buana. Bagus rupa ayu kaya satria Arjuna. Ho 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 ho. Cuma suami kula. Hampuranyi jungjunan lato-lato. Arek moal. Arek mantuan moal. Ho sok bareng si kompak. Jungjunan sing jadi idaman. Demi bulan dan bintang kulo moh pisahan. Jungjunan sing jadi idaman. Pan orangnya gereget boga salaki yang mencet hawananya. Dulu buka loto-loto lagi seuri dulu. Iya mah borora boga salaki lain nuduhkeun kana bener, lain mimpin taat ka Allah mawa maneh bae ieu mah salaki. Kayak kahiji minta hampura ka pamajikan, kalah kadua nyalahkeun bae ka pamajikan. Pang teungeunah-teungeunahna lamun pamajikan ditanyakeun duit dipake naon dikamanakeun. Betul? Ye tah Pak dengekeun korban dah. Iya, rupanya lato-lato mulai bereaksi. Pak, kita harus sadar, dulu waktu kita mengambil mereka dari ayahnya, ingin menjadikan mereka ratu di hatimu. Betul? Engkau berjanji di hadapan ayahnya, dia akan kujadikan ratu di rumahku dan di rumah saudaraku. Ayo geus dibawa ka imah, bolo ratu kalah jadi babu. Pak, istrimu bukan pembantu. Ngajedog heula aing can anggeus. Istrimu bukan pembantu, tapi dia adalah ratu di hatimu. Betul? Istrimu juga bukan penunggu rumah, Pak. Lain dedemit itu lain. Lain Pak. Tapi dia adalah mitra ibadah dalam mencari ridha. Dalam mencari ridha Allah. Maka sesama mitra sahabat mencari ridha Allah harusnya saling memahami dan saling mengerti. Atuh ece ge sarua kuduna. Ari hayang dijadikeun ratu ku salaki. Atuh kudu nurut ka salaki. Ya. Marni dengekeun. Idza sholatil mar'a khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha qila laha, maka dicaritakeun ka eta awewe udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti.
puncak karir seorang wanita adalah ketika dia mendapatkan ridho suaminya. Dengan ridho suaminya, maka namanya akan ditulis oleh Allah di 8 pintu surga. Aya nama Esih dina pintu surga teh. Esih dina pintu surga teh. Ngaran Esih dina 8 pintu surga tertulis di atasna cek Allah, jig asup Esih maneh ka ditu ka surga. Rek lewat pantok mana wae mangga cek Allah. Lantaran kuring ridho ka maneh sebab salaki maneh ge geus ridoeun. Moal dihisab awewe kecuali dipanggil salakina, ditanya salakina kumaha maneh ridho ka ieu awewe, kumaha cek salaki ece ridho lantaran naon heueuh di dunia dipolototan manehna ku pamajikan. Nah kade cenah sok malotot ka salaki kade tah eueuh engke mah di akhirat mah palatot polotot eueuh emang nage nasib lalaki mah kitu keur leutik dicarekan ku indung geus gede dicarekan ku pamajikan. Lalaki tah di pagawean dicarekan ku dunungan diserua lalaki tah memang nage. Tapi jangan lupa Bu, ingat kunci surgamu adalah pada suami. Kalau untuk suami surgamu adalah di bawah kaki ibumu, ada pada ridho ibumu. Keur salaki ece eta mah, tapi untuk para istri surgamu ada di kaki suami. Matak bisi salaki ece najong ka ece tong ambek, itu adalah tendangan dari surga. Atuh surga-surga ge aing rengkod. Boh, asa nyisirikeun naon atuh? Henteu di tadi aing neangan tukang keyboard leungit budak. Di mana ngajedogna saya eta sih? La ilaha illallah ceng. Sia mah teu ngarumasakeun hideung. Aing ngarumasah hideung ulah cicing dinu poek. Aya ngabalagbag tuh. Ih. Mana keyboard mana sia? Mun teu nyengir mah teu kadeuleuh ceng. Bo. Hoyong ridho Allah hoyong. Jalanmu adalah ridho suami. Wah, api-api batuk cek aing ya. Bo, hoyong ka surga hoyong. Jalan surgamu ada pada ridho suami. Ngan ridho suami ge teu cukup syaratna, ye standarna. Yo, hey. Listen to me, okay? What I talking about? Tonight we are together. Tonight we are together. Hayu siang adu kedar jeung aing. Hayang ngarti bahasa Inggris. Mentak Haji Usep tuh. Pak kirim ka dieu guruna yang diajar kami. Oh, beres kursus bahasa Inggrisnya dikirim guruna ku Haji Usep di dieu nya. Haji Usep, Haji Asep. Hah? Orang Haji Asep anu di Bandung. Sotoy lu. Itu Usep. Iya Asep, mana sih nu benar? Hah? Pak Haji Asep. Tuh, ih aing nu mana tuh? Ulah bekas ubu aing teu anggos ieu. Haji Usep. Usep heuy. Dibere ku Haji Usep guru ka dieu. Oh, ini palintar bahasa Inggris. Aya anjing ka dieu kalandeuh. Anjing dog. Anjing lelempangan laladog. Anjing diuk nagog. Anjing cicing ngajedog. Salah kita usaha balen. Nya. Maka ridho suami ge keukeuh aya standarisasi. Nah, cukup ridho suami kudu aya standarna, standar khususna. Mana? Idza sholatil mar'ah khamsaha, di mana-mana ibu ngajaga salat 5
waktu, jaga salat 5 waktu. Sanajan ece teu pernah tahajud saumur hirup, sanajan ece teu pernah duha saumur hirup, tapi salat 5 waktu dijaga. Nu kadua puasa Ramadan, wasomat syahroha, ngajaga puasa di bulan Ramadan, ngalaksanakeun puasa di bulan Ramadan. Sanajan ece teu pernah puasa Senin Kemis, sanajan ece saumur hirup teu pernah puasa Nabi Daud, sanajan ece teu pernah puasa Ayamul Bid. Naon Ayamul Bid? Puasa dina poe-poe caang 14, 15, 16 atau 13, 14, 15. Kono pertengahan bulan we bulan purnama 3 poe. Ece teu pernah puasa eta, geus teuing. Nu penting Ramadan tong ditinggalkeun. Nu katilu wa hafizat farjaha, ece ngajaga kahormatan diri, ngajaga kahormatan salaki. Ieu mah teu boga kapusing. Keheul ka salaki upload kana Facebook, keheul ka salaki upload kana status WA. Kumaha cek ece? Indung-indung kepala lindung ieung, aki-aki ngala belut, kaduhung aing kaduhung, gablog salaki kanu burut. Beda salaki na molor wae meureun. Aya mitoha ka ieu mah nanyakeun nyi, mana salaki maneh tuh di jero imah. Aya kitu keur latihan paeh cenah. Asa lagi keur molor disebut latihan paeh. Bu, jaga kehormatan salaki, jaga kehormatan diri. Engkau jangan biarkan tebar pesona, Bu. Biarkan pesonamu hanya untuk suamimu seorang. Betul? Ih, sok kegelisun. Aduh udah sok tibalik ece mah. Ai cicing di imah jeung salaki beungeut kot sawilasana. Ai gila rek ondangan, rek majelis taklim, komo rek nganturkeun anak ka saha? Ka sakola. Oh, Wati ka mana? Aya Wati aya. Wat, ka mana Wat? Mus dereng-dereng we isuk-isuk kana motor. Wat, ka mana? Atuh ieu rek ngajajabkeun si Puad ka Paud. Oh, pira kadar nganturkeun anak kot dangdan segala rupa. Nah, ai salaki di imah kot beungeut jiga marmot curumut. Ih, aing mati balik ece, mati balik letah tibalik. Hei, lamun salaki aya, mun salaki aya, sing gelis, dangdan ngagelis. Hi, ameh meunang ridho salaki. Ieu mah ai jeung salaki ece mah. Nu ieu bau muncang. Nu ieu bau kunir. Oh, di ieu laja. Oh, dicekal nu kenca bau tarasi. Kumaha ceuk salaki? Alhamdulillah ya Allah, aing penting ieu mah sare jeung rendang. Sok salah wae ece mah. Aneh. Ih. Oh atuh geus masak teu mandi-mandi acan. Kuduna ece nyaho salaki rek balik sore-sore geus wajib balik. Kuduna ece nyaho salaki rek balik buru-buru tas asar teh mandi bila perlu kuci haneut meh morolok tadaki kabeh. Beres mandi make sesengitan da aya salakinya pake kucu minyak sengit. Bisi geus modal. Ieu rada loba di dieu mah saletik. Kapan ieu biang kerokna ieu? Coba teh nyahun sih. Ih, laki-laki siang malam kerja banting tulang dibanting-bantingkeun. Melaan naon, Cek? Melaan kacang. Ih, lamun lalaki balik ka imah teu manggih kacang, resetruk. Ih, teh nyahun sia mah. Ih, eti dengekeun. Ih. Lamun salaki balik ka imah saminggu teu manggih kacang, setruk batur. Sebab kekurangan vitamin sod. Ih, sia mah teh nyahun. Ih. Tapi lamun lalaki loba teh ngadahar kacang, mencret. Cicing moal ngarti sia mah. Cing. Ih. Aneh. Banyak laki-laki, Bu. Banyak laki-laki para saya di parapatan marabutkeun kacang. Ih, teh nyahoeun.
pejabat ge rungkat jabatan ku pengusaha ge bangkrut gara-gara ustad ge kiai luntur komaran aku loba dulur nu tadina layut dulur adi lanceuk barang sanggeus boga kacang mah eta takot jauh jeung dulur gara-gara naon mata eta teteh kade teh dieu komo ieu mah dinya sisi sawah tiis ih panas mah 2 jam ngaji kok terenyem ilikan bisi kacang teteh jadi toge ih rek kumaha tah lah barang dia kan nggak mau horeng kacang nasirungan ayat lalaki diuk di itu tuh lalaki dulu tuh lalaki diuk bisa udah suang oh jelema oh nyeng celek tiluan dulu mau poe karab dulu aja lalaki cina lalaki diuk di sawah tiis atau masalah lalaki mah mau naon itu nu korsi atau aman nu korsi mah itu na taneuh tuh lalaki diuk na taneuh paling ge endog na cing calang Bu kade sing surti urang nya sebab loba awewe bangkrut lain tara salat loba nama awewe bangkrut teh gara-gara teu tenang hatena gara-gara poek hatena loba nu ngalalaworakeun kana kahadean salaki antukna anak oge teu anak oge teu katalingah lantaran naon sibuk beak energina pake nguruskeun diri sorangan karudet ibu kapusing ibu nepi ka tenggelam anak teu kapalire anak teu salat teu kapalire anak teu bisaeun ngaji teu kapikiran ku ece kapendak kasampak budak karasa geus gede we ngan kanyahoan budak teu bisa ngaji naon sebabna da eceuna beakeun waktu tanaga keur masinikeun kapusing sorang gara-gara naon kolotna duanana gitu tadina kolotna teu tenang hate teu tenang hirup teu caang hate mantap urang kudu inget kana doa Nabi Musa nalika diutus ku Allah titah mendakan bawalak Firaun ya Musa idhab ila fir'auna innahu tagha hei Musa indit anjeun haditu ka Firaun sebab eta si eta geus ngalewihan wates wangen sudah melebihi batas kumaha Nabi Musa ngadoana Rabbi syrahli wa yassirli wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli bo Rabbi syrahli nun Gusti Pangeran abdi jembarkeun hate abdi jembarkeun dada abdi kunaon Nabi Musa minta ketenangan hate sebab lamun hate urang geus tenang dada urang jembar kadituna wa yassirli amri sakabeh urusan bakal gampang sakai deui lamun hate urang jembar hate urang dada urang jembar hate urang tenang maka sakabeh urusan bakal gampang bakal katingali sakabeh urusan bakal kaurus nu naon nu salah kadeuleu benerkeun nu kurang katingali disampurnakeun anak can bisa ngaji ece pasti mati-matian ngusahakeun supaya anak bisa ngaji lantaran Pak Bu man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Qur'an illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi saha jelema nu boga anak saha jelema dikaruniai anak ku Allah tapi teu tanggung jawab teu dididik kana Al-Qur'an teu dibere pemahaman agama maka kullu dzambin setiap dosa anak anu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku kolotna terutama bapana sakai deui lamun anak teu paham kana Quran boro-boro ngarti kana maknana macana ge teu nyahoeun boro-boro bisa maca hurufna ge teu nyahoeun maka nu leuwih doraka lain anak tapi kolotna terutama bapana karunya kasalaki henteu bisi eueuh hayang nyaho mah geura kali-kali masalaki datangan keur molor geura
lamun salaki keur sare nuju bobo saroge pan aya jelema sare mah jujur sok aya jelema keur sare dibuat-buat ekspresina pernah euceun nempo jelema keur sare kieu aya moal aya orang tidur jujur kalau dia capek akan kelihatan capeknya kalau suamimu sedih dia akan kelihatan sedihnya kalau suamimu gembira dia akan kelihatan tawanya aya jelema keur seri keur sare seri aya heuh eta keur bunga eta keur ngimpi bunga aya di jelema ujug-ujug muringis eta sedih maena kabawa ngimpi ih teu nyahoan bahkan aya jelema lapar di bawah sare ih da kabawa ngimpi eta ngimpi dahar keur sare tapi mehna ngimpi dahar keur sare keur sare aya jelema keur sare sieun paparekat huntuna sieun ih jelema sare mah jujur bo jelema sare mah kalau suamimu takut kelihatan takutnya suamimu sedih kelihatan air matanya tapi kalau suamimu malu akan kelihatan kemaluannya naon sih cok ih bawa kasurupan tak budak henteu matak sakali-kali datangan salaki keur sare teh ceuk salaki keur sare kumaha cek ece astagfirullahaladzim salaki keur sare kumaha cek ece la ilaha illallah ih salaki keur sare datangan ku ece kumaha angkat leungeunmu angkat tanganmu bo kumaha cek ece wahai Allah ampunilah dosanya berikan pahala kepadanya berikan kemuliaan untuk wajah ini kenapa karena wajah inilah yang telah membawa kebahagiaan ke rumah kami ampuni suamiku ya Allah dialah orang yang paling aku sayangi walaupun sakapeung sok musingkeun tuluy ku ece dikecup keningna salaki teh beres ngadoakeun teh kecup kening salaki nu keur sare ai tara mah isin pasti tangkeng lamun ngecup salaki hudang beres ngadoakeun beungeut salaki turun ka handap cekel leungeun aku ece wahai Allah ampunilah suamiku berikan keberkahan pada tangan ini karena tangan inilah yang telah mengusahakan rizki untuk kami tangan inilah yang telah berikhtiar membawa rizki ke rumah kami mungkin suamiku ketika bekerja di luar sana dia mendapatkan bahaya atau dia mendapatkan ancaman dari orang lain atau dia ketika sedang dagang sosis dicarekan ku batur atau dia sedang dagang cilung aci digulung atau dia ketika sedang dagang cilok aci dicolok atau dia ketika sedang dagang cireng aci digoreng atau dia sedang dagang cibai aci ngambai atau dia ketika sedang dagang cimol aci digemol atau dia ketika sedang dagang ciduh aya dagang ciduh eueuh ih nyieun ece isuk nyieun gorobag tulisan mang naon eta ciduh coba ngasaan 2000 tuh ciduh ieu ngaranna ge mungkin suamimu ketika berjualan di luar dicarekan ku batur mungkin suamimu ketika mencari nafkah diancam ku batur atau dia menanggung rasa malu karena dapat penghinaan dari orang lain maka ketahuilah suamimu pulang ke rumah dia membawa segala macam dinamika kehidupan maka seorang istri solehah harus menjadi penawar untuk suaminya ketika suami pulang usahakan hilangkan rasa capek suami makanya tadi cek tadi teh pakai haroma supaya salaki asup ka imah ulala harum apa ini
cari sampai dapat. Orang kapedak horeng kita sengit kacangnya. Bo, ibu, lamun ibu tuh merhatikan salaki, suamimu akan mencari perhatian di luar. Daek, daek, jangan sampai suamimu mencari perhatian di luar. Jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu, aku takut rindumu pada orang lain. Cukup saja, jangan tambah di luar rumah esi. Bu, bu, kenapa saya harus membahas ini dulu? Itu karena kondisi anak dipengaruhi oleh kondisi orang. Lamun kolot nador darwae rek iraha kaburu ngurus anak. Terus teh. Lamun kolotna tenang, maka keduanya akan bahu membahu dan keduanya akan saling melengkapi. Ketika suaminya bekerja mencari nafkah, maka ibunya bertanggung jawab menjaga anaknya. Semestinya kita harus mampu menjadi teladan, jangan hanya menghakimi anak, tapi juga harus menjadi sahabat anak. Bu, pan eta urang lamun nyarekan ke anak seolah-olah urang makhluk suci. Terus deh, mun urang cacare ke anak, nyarekan mangloh ke anak, seolah-olah urang teu pernah salah, seolah-olah urang makhluk sempurna. Terus deh, makanya kahade bu, jangan hanya mampu menghakimi, tapi jadilah orang yang sadar bahwa kita ini mendapatkan amanah dari Allah. Maka tugas orang adalah mendampingi anak, ngasuh anak supaya cara nakumaha anak ulah jadi aduun, ulah jadi musuh keur urang kabehan. Ujang di akhirat, di dunia ayeuna geus loba fenomena kolot gering ku anak aya. Kolot wirang ku anak aya. Naudzubillah, mudah-mudahan di urang mah teu aya di dieu. Makana kumaha supaya ulah jadi musuh, pastikeun sandangna nu dipake ku anak ladang halal. Pangan, makanan nu dituang ku anak ladang halal. Sebab man akalal haroma, saha jelema ngadahar barang haram, asot jawarihuhu syaha am aba. Lamun urang padu mikeun ka anaknya teu malire halal haramna dibikeun ka anak, maka setiap jelema anu nuang barang haram tina barang tuangna ladang tinu haram, setiap anggota badan teh bakal ngajak maksiat ka Allah. Daek teu daek, sadar teu sadar bakal ngajak maksiat ka Allah. Munasabah eta anak teu ngadenge ka kolot, ngalawan ka kolot, popolotot ka kolot, meureun aya tuangeun haram di jerona katuang kahade. Sanajan eta ukur pucuk sampe nya, sanajan ukur cengek ta ece tukrak tekrok nu tatangga nu batur teu bebeja. Henteu cengek mah ieu mah dahar di warung kurupuk teu dibayar. Bu kade man akalal halala, saha jelema ngadahar barang halal atau at jawarihuhu sya'a am aba. Lamun urang ngadahar barang halal, maka setiap anggota badan daek teu daek bakal mawa taat ka Allah. Lamun halal naona, tuangeunana tos dijaga tina paharaman, anggoeunana tos dijaga tina paharaman, nu dipake, nu dituang, nu dirasa, nu dileueut dijaga dirasa tina paharaman. Tinggal kolot mere contoh, mere naon cenah? Mere contoh. Sebab anak mah kumaha contoh ti kolot, salah satuna kieu ece boga kahewa kasalaki kahade ulah ditularkeun ka anak. Heuy, lamun keur pasea jeung salaki tong nembongkeun ka anak, komo ngadukeun bapana ka anak. Kade ece ngagogoreng salaki ka anak sarua jeung ngaracun otak anak pan eta teh.
Leres teh? Leres teh? Nya. Ece hewa kasalaki, perasaan ece we eta mah. Maksudna hewa kasalaki. Teureui ku ece we, anak mah ulah nyahoeun. Nah, bisi anak leungit ajen kakolot. Bisi anak leungit ajen kakolot. Matak cek tadi, yuk ari geus mah dijamin ku urang anggoanana tuangeunana nya dijamin ku urang, maka bere contoh anak teh. Bere contoh nu kasabaraha ce? Anu batuk. Nu kaopat, nu terakhir sandang, pangan, papan. Nu katilu papan, naon imah. Naon cenah Bu? Imah. Kade, anak urang teh salela ieu cicing di imah atawa di kuburan? Hah? Imah. Benar di imah. Lamun anak urang cicing di imah, harusnya di rumah itu terdengar lantunan ayat suci Al-Qur'an. Lamun anak urang caricing di imah, kuduna di imah haneut ku amalan soleh. Aya salat sunnah di jerona, aya berjamaah di jerona, ibu jeung anak berjamaah dicontohan ku ece. Mata keur ibu ya, keur ibunya. Salaki mah salaki, panjang anak lalaki ka masjid. Ece mah jeung anak awewe di imah, sok bere contoh ku ece. Ka kuping di masjid teh nya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak macak ece, nyi tunda heula HP-na tunda. Anu mah urang salat heula yuk jeung emak yuk. Dah. Eta contoh ngaranna. Lain kieu, nyi salat heula, salat. Hayu jeung emak, kelak mama capek. Aya nu kitu. Yuh. Contohan ku urang, ajak budak teh, nyi tos simpen heula HP-na, simpen HP-na, yuk jeung emak, jeung emak. Ka mana mah? Urang kacai, urang wudu, urang reureuhkeun awak jeung hate, urang mahekeun dosa, urang ngala darajat dunia akhirat. Bejakeun ka anak, jelema ninggalkeun salat, leungit barokah hirup. Sakali deui, jelema ninggalkeun salat, leungit barokah. Mesing kalah ku kumaha ge, lamun ibu ninggalkeun salat di imah, maka bakal leungit barokah. Diangkat, ibu salat, salaki salat, anak teu salat, leungit barokah. Ibu salat, anak salat, salaki teu salat, leungit barokah. Komo eta mah Pak, pangheulana bapak teh. Gitu. Matak lamun geus datang waktu salat, sing jadi contoh keur anak, ulah kala kasarwana. Gitu. Mun geus ka kuping sora adan, yuk jadi contoh teladan keur anak. Nu lalaki bawa ku bapak ka masjid. Budak heureuy kadeuleu ku bapak heureuйna. Budak teu ecereug salatna, sindreuk ku bapak moal ku batur. Ieu mah disindreuk ku RT ku batur. Teu ridho bapak mah. Ai ku bapak dicontohan henteu. Diwarah ku batur ulah. Mantak lamun dibawa ku bapakna pasti bakal diwarahna. Laras kitu. Ibu oge anak awewe ieu jeung emak tunda HP-na. Kama qala Salman Khan. Ho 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 peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna. Peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna. Kolot nu pangheulana budak tukangeunana. Peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna. Oh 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 oh. Geura pake mukena amparkeun sajadahna. Geura pake mukena amparkeun sajadahna. Tunda heula HP-na
ibu nu pangheulana geura pake mukena amparkeun sajadahna ulah kurnitah wae kalah ka hare-hare ngorekeun HP bae isuk nepi ka sore lamun nitah ukur bisa jiga nu sok biasa anak tara salat ge kolot sok hare-hare peci baju sarungna pikeun jeung sajadahna geura pake mukena amparkeun sajadahna amparkeun sajadah. Seberat apapun masalah kita, kalau kita bawa ke hamparan sajadah, masalahmu akan hilang. Allah yang akan menuntun untuk menyelesaikan masalah. Bu, ibu, ya deket-deket karena Rajab ya, deket-deket karena Rajab. Bisi hayang ngarasakeun barokah di imah, pastikan sakabeh nu ngeusi di imah penghuni rumah ulah aya nu ninggalkeun salat lantaran lamun ninggalkeun salat bakal datang genep rupa ka imah. Sabaraha? Genep rupa ka imah. Hiji dicabut barokah umur. Naon cenah? Dicabut barokah umur. Nah, sebab urang ninggalkeun salat sehingga umur urang teh loba lago, loba goplah. Eueuh manfaat umur teh mangkaning nya Bu, mangkaning di wae ya. Fakullu nafsin min anfasika jauharun. Setiap napas nu aya dina diri urang teh eta teh adalah lebih berharga daripada permata. Baroga permata ieu teh. Baroga permata. Eueuh. Kunaon? Teu beuli. Kunaon? Mahal. Samahal-mahalna permata moal bisa nandingan mahalna napas. Permata memang mahal, tapi samahal-mahalna permata kabeuli keneh. Tapi napas lamun geus leungit rek ka mana neanganana? Saha nu dagangna? Bu, percaya ibu bahwa napas itu lebih berharga daripada permata? Percaya ente? Yuk, lamun teu percaya, baik Pak, Bu. Mari kita sama-sama menghirup udara. Siap? Kita sama-sama menghirup udara. Dalam hitungan ketiga, mari kita kompak menghirup udara bersama-sama. Siap? Yuk, saya kasih komando. 1, 2, 1, 2. Si Wawan nyeri huntu. Aya Mang Wawan. Hampura Mang Wawan. Hah? Ustaz Awan? Oh eta Mang Wawan eta. Oh, hampura ngaja hampura. Alah budak aing asana balik dihadang ieu mah ya. Alah asana aing moal mere ngejob deui ka aing ieu mah. Bo, siap. Ngarenghapnya. Ya. Hitungan ketiga, tarik napas semuanya sedalam mungkin. 1, 2, 3. Tarik napas. Piceun. Sakai deui. Ulah cecengidan Rodiah, cecing. Oh. Tarikan deui. 1, 2, 3. Tarik napas. Hoi, tarik napas, hoi, itu. Piceun. Kumaha karaosna Bu? Ngemplong teu? Aya eungap? Sesek? Sempit? Mata Anda kunang-kunang? Perut Anda keroncongan? Lutut Anda lemas? Madang ka dapur. Aya tadi narik napas sulit teu? Henteu. Nuju ngarenghap ece ngemplong teu? Itu menandakan bahwa Allah memberikan nikmat yang luar biasa. Terpercaya hari ini saudara kita dulur urang
tetangga orang sedang berbaring di rumah sakit. Hanya untuk sekedar bernapas seperti kita malam ini, mereka harus dibantu dengan selang oksigen. Bahkan didorong oleh tabung oksigen. Dan itu bayar, Bu. Bu, tabung gas kumaha? Kaduruk atuh batur. Oh, eta sungut atau kompor gas? Di rumah sakit mah di rumah sakit, Bu, batur hayang bernapas teh dibantu ku selang oksigen. Ieu aya si Anggai eueuh ieu. Aya si Anggai eueuh. Ramjadah tah budak. Batur mah di rumah sakit hayang bernapas lega kaos urang bieu teh kudu dibantu ku tabung jeung selang oksigen. Kieu ye. Agai edit si Agai. Aing mah budak ieu geus we beungeut aing dina YouTube pejet we ieu mah geura. Geura deuleu YouTube geura dile beungeut aing dina YouTube. Eueuh saurang nu alus. Eueuh. Eta dulu urang di rumah sakit nya. Hese amat aing kumaha ya. Dulu urang di rumah sakit ngarenghap. Kumaha? Make selang oksigen. Bari eungap eta teh bayar ceuk. Bayar. Bieu ngarenghap, mayar tah henteu. Eungap tah henteu. Nikmat tah henteu. Berarti Allah maparinan nikmat ka urang untuk membangun kebahagiaan yang abadi bersama suami ibu, bersama istrimu dan bersama anak-anak kita semua. Bangunlah kebahagiaan yang abadi dengan jalan takwa kepada Allah. Sehatmu manfaatkan sebelum sakitmu datang. Lamun geus gering boro-boro hayang ibadah, dahar ge embung. Dahar ge embung teu semangat boro-boro ibadah, beung-beung dibere sehat. Bo, kartos henteu? Nya. Tuh komo lalaki mah saking ku sehatna bernapas tuh. Batur mah di rumah sakit selang dicocokkeun. Bapak mah boro-boro selang, jarcok pan dicocok-cocokkeun. Saking naon tah? Saking nikmatna sehat. Di rumah sakit boro-boro jarcok selang ditunda di dieu. Terus teh. Tah mantap. Bersyukurlah kepada Allah. Dengan cara apa? Kita gunakan umur ini dengan beribadah, bertakwa kepada Allah. Nu terakhir, nu kaopat dina masalah dohina, apakah dohir hubungan biologis. Hubungan biologis di dieu teh Pak, Bu, anak teh bukan sekedar butuh duit, anak teh bukan sekedar butuh jajan, anak teh bukan sekedar butuh makanan pakaian, tapi anak oge butuh perhati. Kayak deh, anak oge butuh. Maka sisakan waktumu sedikit Pak, jangan dipakai mencari nafkah semua. Sisakan waktumu sedikit sekedar untuk mengajak anakmu ke masjid, sekedar mengajak anakmu ke majelis taklim. Mereka butuh perhatian dari orang tua. Memang ketika anak kecil mereka seolah-olah merepotkan orang tua. Tapi setelah anak kita dewasa, banyak para orang tua mengeluh karena mereka semua jauh dengan anak. Keur leutik mah ibu teh merasa direpotkeun ku anak. Ai anak geus galede mah geus dewasa, jararauh anak teh. Terus teh. Baheula mah keur aya anak rame, imah teh haneut, imah teh anak geus galede mah nu hiji kuliah, nu hiji gawe di PLN nya. Alhamdulillah pan kamar ge kasetrum. Nu hiji jeung pamajikanana, nu hiji mah komo panggadena mah jauh beda pulau. Nalangsa inget ka anak, nempoan kamar neng dikemplongkeun kamar anak nu kahiji deng, baheula mah ting rarengkol di jero kamar ieu mah eueuh. Ditoong kamar anak nu kadua eueuh, rambetuk acan. Ditoong anak nu katilu eueuh ngan anyar kamari datangan aya aromana we wungkul katinggalieun aromana. Nalangsa anak jararauh
Tapi lamun ibu jauh jeung anak, anak ogenan geus bisa ngaraksa diri, ngajaga diri, ibu moal kasiksa ku hariwang, moal salempang, moal hariwang. Lantaran percaya ke anak, sebab ku ibu geus dibekelan. Mana bekel keur anak teh adalah napakah batin. Mana hiji usian akalna ku ilmu supaya anak urang henteu lemah secara intelektual, bodoh ngaranna. Nu kadua usian kolbuna ku iman supaya anak urang henteu bodoh secara spiritual. Jahil ngaranna. Bo. Nu katilu bimbing akhlakna supaya ngabogaan akhlakul karimah lain akhlakul madmumah. Lamun ibu geus ngeusian akalna ku ilmu, usian kolbuna ku iman, dibimbing dituyun akhlakna supaya boga akhlakul karimah, jadi karakter hirup. Sanajan anak hirupna jauh jeung kolot, ibu moal hariwang, moal salempang, moal rungsing jauh jeung anak. Lantaran ibu geus percaya ke anak. Tapi lamun ibu nyaho kaayaan anak, deng boro-boro salat dahar ge saeta mah kudu dihuapan wae, rungsing pan urang jauh jeung anak model kitu mah. Terus teu? Ibu boga anak awewe bororaah ngurus maneh, pot ngagoreng endog make helm. Ngagoreng endog. Anak ngagoreng endog make helm. Kutu bisa na ti tanah heureut cai nyin kopi kuat tutung. Makana bekali anakmu keterampilan untuk bertahan hidup supaya urang teu hariwang jauh jeung anak. Utamana urang ngaraksa anak bekalan naon? Bekali anak. Ku ilmu, bekali anak ku iman, bekali anak ku akhlak. Lamun anak urang boga akhlak, cicing di mana wae, moal hariwang, moal salempang. Lantaran urang percaya selama jelema boga akhlak, moal aya nu ngarogahala jeung moal loba musuh, balik tak bakal loba dulur, loba baraya. Laras. Laras teu? Nya, mantap. Yuk urang kabehan, jangan sampai anak kita menderita gara-gara kebodohan dan keegoisan kita. Ngan ukur bisa mere napakah dohir, teu bisa mere napakah batin. Ieu memboga anak, boga anak. Nya. Euceum mah kitu sih pola pikirna. Sakola jang, sakola. Rek jadi naon sia teh sakola? Mun sia teh sakola moal boga ijazah. Mun teu boga ijazah moal bisa digawe. Mun teu digawe moal boga mun teu boga duit moal kabeuli be. Mun teu boga beas moal bisa dah. Mun teu dahar moal ngis. Tuh, jadi urang mah hariwang anak teu bisa ngising. Sok. Anak rek ujian, cenah anak rek ulangan, anak rek ujian mak capek. Ieu rek ujian, rek ngapalkeun heula, moal ngaji nya pare heula. Heuh geus pare bae heula ulah ka ngaji sok ngapalkeun bae. Coba euceu, anak rek ulangan, melaan teu ngaji, aya eueuh. Cekek kolot anu kitu modal mah. Umat tadina eta ulangan ngorbankeun ngaji. Kudu nama ngaji ulah pere. Terus teu? Terus teu? Nya. Melaan ngaji, melaan naon? Ulangan, ngapalkeun, melaan ngaji, ngorbankeun ngaji, ulah kitu ceu. Kade. Ngaranna urang eta teu saimbang kitu mah. Hayulah supaya anak urang salamet sebab bakal aya hiji mangsa moal manfaatnya. Mana anak harta jeung turunan urang moal manfaat illa biqalbin salim, kecuali jalma anu datang ka Allah mawa hate anu salamet. Yuk bebarengan ikhtiar, mudah-mudahan urang kabehan diraksa dipaparinan anak anu naon, anu abror, anak anu qurrata ayun, lain anak anu jadi fitnatun, anak anu jadi aduun, balik ta urang dipaparinan anak anu soleh. Amin ya robbal alamin. Bo ibu matak memeh urang ngadidik anak, urang na heula sing boga rasa rumasa,
ja urang ge hirup kieu menang korban kolot, urang ge hirup model kieu menang kanyaah kolot. Leres teu? Orang yang punya kemuliaan hari ini, orang yang punya kehormatan hari ini, ingat itu bukan karena kehebatanmu, bukan karena ilmumu, juga bukan karena tenagamu, bukan karena kerja kerasmu. Itu adalah barokah dari doa orang tuamu dan jerih payah keringat air mata orang tuamu. Maka lamun urang hayang boga anak anu soleh, urang na heula sing bisa ngalarapkeun rasa syukur, moal kaasup syukuran ka Allah. Lamun urang teu bisa syukuran ka papada kaula nyaeta nganuhunkeun kanu jadi indung, kanu jadi indung bapa. Antak ibu hayong dihormat ku anak, atuh urangna heula ngahormat kanu jadi indung. Hoyong anak teh bakti ka urang, urangna heula sing bakti ka indung bapa. Leres teu? Leres teu? Matak bejakeun ka salaki, Pak, lila teuing urang teu ngalongokan si emak. Pak, lila teuing urang teu nganjang ka si mamah. Hayu ulah diengke-engke ayeuna mak. Pak, ayeuna hayu. Isuk Pak, ulah diengke-engke. Bisi sanu nyaho umur mah. Mantak, Bu, ulah disiksa indung teh. Mitoha teh nya bisi hayangeun pendak jeung minantu, bisi hayangeun nempo incu. Elingan salaki, elingan ulah jauh teuing jeung indung sebab bisi kaduhung hayang urang nganjang ka indung, hayang barang bere ka indung, hanjakal indung geus teu aya, indung geus dikuburkeun, indung geus katutupan ku taneuh beureum.